Baraya Kita. Baraya wilujeng petepang dina acara Dongeng Sunda garapan Abah Iskandar. Wilujeng ngadangukeun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mitra kaum dangu sadaya, patepang dangu deui sareng dongeng si Abah. Dina denget ayeuna urang guar hiji dongeng kengeng Eka Irpin dina judul Miara Tuyul. Kanggo baraya sadayana terutama anu nemean mangga di like, subscribe, lajeng lonceng oge dinyalakan. Sepodos engke upami tema aya deui dongeng langsung tiasa kauninga ku sadayana. Hatur sewu nuhun sakali deui mangga di like, subscribe, lajeng lonceng oge dihurungkeun lah kitu. Urang kawitan nyangakeun Miara Tuyul kengeng Eka Irpin. Rek kitu wae maneh teh jang anak geus dieurai sakedeung deui arasup sakola ari usaha teu aya pisan menyatna sakirana dina dagang es hasilna teu nyugemakeun mah heug jangan deui atuh pakasaban anu sejen ieu mah hayoh we ngagugulung anu teu nguntungkeun ceuk saurang awewe tengah tuwuh anu katelahna Masarti bebeakan ngagelenleng minantuna Iman nya kedah kumaha atuh mah sanes teu hoyong nyenangkeun putra sareng pun bojo malah raraosan mah usah teh poho kacape ngan rek kumaha deui atuh tibang sakieu kanyataanana ceuk Iman nemalan bari tungkul. Ieu Iman sakirana si laing geus teu kawerat maraban anak jeung pamajikan mah keun kami ge mampu keneh tibang mere dahar jeung nyakolakeun incu mah. Tuh tingali batur mah rumah tangga teh geus kabeuli anu emas reuncem kanarahan anyar ieu mah mana pamajikan ge teu dipakean anting sapotong-potong acan dikamanakeun ladang usaha teh dipake main atawa dipake serong. Pisarti teu eulem-eulem nyarekan Iman malah make nuduh sagala. Maknya teuing atuh mah da kuring oge hideng moal nepi ka bara main komo ulin ka awewe mah. Iman nemalan beungeutna lir beusi atah beuleum tayohna mah geus teu kuat nahan amarah. Pok ina nyarita kanu jadi indungna. Nya mak kapan Kang Iman teh lain jalma pengangguran taya gawe sapopoena oge apan kanyawan ku emah meureun Kang Iman ngidar ka unggal lemur dagang es. Ceuk ina rada ngingsreuk cimatana geus katangen bedah. Si laing mah sarwana ina teu bisa dipikanya ku kolot teh geus mah hirup di bawah sangsara mangge isuk teu sore
Kekeh we ngabelaan kanu jadi salaki teh. Lamun emak jadi maneh ina tiba heula ge mama geus menta diserenkeun deuleu. Keur naon rumah tanggangan ripuh jeung ripuh wae. Kilang bara barang bere kanu jadi kolot atuh mahi-mahi keur ilaing. Bisarti malah beki remen ngacaprukna. Jung Iman nangtung koloyong kaluar. Tuluy ngagedig ninggalkeun mitohana anu keur ngacapruk ka mana karep. Srog Iman nepi ka warung gek diu. Geuning Jang Iman, bade ngaleut naon? Cek nu boga warung nawaran. Kopi hideung we ceuk. Ngan ulah dikucek. Iman nemalan. Cek pamikirna sugan we bisa ngabang berangkeun ka susah jeung ka peurih hatena. Aletan omongan nu jadi mitoha ku sacangkir cek kopi hideung. Regot kopi diinum kawan tuwe cikopi karekcur tina termos. Iman kekeremengan nahan panas. Bibirna meuni monyong-monyong bari diusapan ku dampaleunna. Aduh, sing kira-kira atuh ceuk. Ari sugan teh teu panas kieu. Ceuk Iman nyarita ka nu boga warung. Har, ari Jang Iman. Nyarek teu panas kumaha apan caina oge karekcur pisan. Ulah sok malaweng atuh Jang Iman. Cek nu boga warung nemalan ditungtungan ku seuri. Lah aya wae ini ka dieu teh hayang micin karudet. Boga mitoha ungah ulin ka imah gawena ngan ukur ngacapruk. Nyarekan beak bersih. Cek Iman nyarita deui sanggeusna nguyup cikopi. Cek ece mah ulah dipake teuing nyeri hate. Caritaan mitoha maneh mah Jang geus kitu pangadatanana. Cek nu boga warung ngupahan ka Iman. Teu didenge da kadenge ceuk. Ditemalan malah beuki ngahajakeun. Jigana lamun kuring bisa diterima meureun geus digayem ku mitoha teh. Iman nyarita bangun anu keheul keneh. Heueuh, sabaran wae heula. Ulah sok sarwana, da pasti ece oge geus apal pangadatan mitoha maneh mah. Hayang diugung-ugung didama-dama, utama nama sok agul kuno sarupa. Ku hartabana, cik nu boga warung mairan caritan Iman. Eta oge kukuring meni bentik curug balas nunyuk, majar teh teu bisa nyenangkeun anak jeung pamajikan cenah. Hirup ukur bisa mawa sangsara ka anakna. Atuh diomongan kitu-kitu teuing mah. Kuring oge boga hate, boga kanyari. Lamun heug eueuh pamajikan mah geus ditalipu ku kuring mah. Ceuk Iman amarahna ka hudang deui. His, ulah kitu pamali teu meunang. Kitu-kitu oge gaganti kolot. Ece oge apa usaha maneh keur sepi, keur hese ngala duit. Ieu mah ukur kamandang ti ece. Tuh si Adun usahana ngadenge mah keur nanyer. Sugan wae manehna boga luang keur maneh. Lain babaturan sakola si Adun teh. Cek tukang warung ditungtungan ku tumanya ka Iman. Adun anak wance? Iman malik nanya. Heueuh Adun, mana deui atuh da ngaran Adun mah ngan hiji-hijina. Nu boga warung nemalan. Nya atuh ceuk, engke sugan bana magrib kuring rek nyampeurkeun ka imahna. Sugan wae manehna boga pagawean atawa kawawuhan anu bisa dipuntang tulung ku kuring. Cek Iman tuluy ngaregot kana cikopina deui. Mitra kaum dangu paso sore bada magrib sanggeus rineh pagawean di imah jeung ngantirkeun barudak ka pangajian. Iman amitan ka pamajikanana. Manehna wak carek ulin ka sobat dalit mangsa keur budak. Adun teh bari nepikeun naon pimaksudeunana manehna ulin teh. Ina ukur ungeuk tandangi dinan. Teu lemek teu nyarek sugan we hasil naon anu jadi tujuan salakina.
Teka caturkeun di jalana Iman geus nepi ka imah Adun. Manehna ngajenghok sabab imah Adun anu baheula geus robah jadi gedong sigrong. Malah kasebut panghadena di lembur eta mah. Sageus unggah ka teras, Iman keketrok kana panto. Ti jero kadenge aya sora awewe anu nemalan. Sakedap, sakedap, cek eta sora. Teu lila panto ngulutrak. Saurang awewe ngelol tuluy keluar. Bade kasahanya. Sareng ti mana akang teh? Cek eta awewe tumanya Romana bangun anu someahna keran. Bade ka Adun teh. Leres ieu teh bumina. Cek Iman ciga nu asa-asa. Sumuhun ieu rompok sim kuring. Dupi akang sahanya. Kalaresan Kang Adun nuju tuang heula. Cek eta awewe anu nyatana geuning pamajikan Adun. Wartuskeun we Iman anu ti babakan dangdeur teh. Cek Iman nyarita ka pamajikan Adun. Sanggeus kitu mah eta awewe teh asup deui ka jero imah. Tayohna mah ngabejaan aya anu nyemah ka anu jadi salakina. Heuleut 5 menit keluar saurang lalaki anu saumuran jeung Iman mah. Nya Adun teh. Maneh man. Kumaha cagur? Cek Adun solongkrong ngajak sasalaman. Cager awak mah Dun. Ngan. Cek Iman caritaanana teu kebat. Ngan kunaon? Pila aku juragan es kudu hareeng pesakna. Sok atuh diuk. Are kopi? Adun nawaran kopi ka semahna. Nya sok we rek nyuguhan mah. Jeung kuehna sekalian lah. Iman nampak panawaran Adun. Kalem, loba dahareun mah. Kela. Sabenerna aya perlu naon atuh ka dieu teh. Ampun paralun lain embung ka anjangan ku baraya. Atoh kuring mah maneh unggah ka dieu teh. Ngan asara luas we tara-tara ti sasari. Cek Adun nyaritana rada daria. Nya eta atuh Dun. Datangna kuring ka dieu teh disagedengeun silaturahmi oge aya picaritaeun. Usaha kuring keur hese. Kasarna mah nete semplek nincak semplak. Sugan we maneh boga kabawuhan anu bisa mawa kana kebeungharan. Babari usaha. Cek Iman mimiti muka pamaksudanana. Ari maneh bisa mantuan naon atuh ari kuring man. Aya we saparak-parakeun mah bisi maneh butuh jang modal mah. Adun nyarita ka Iman. Lain butuh modal kuring mah Dun. Butuh sote kamandang ti maneh kumaha carana sangkan usaha kuring babari. Iman sakali deui ngajelaskeun alesanana datang ka dinya. Mimiti nama Adun nolak pikeun ngabejakeun sareat manehna dina enggoning nyar kipayah. Ngan sanggeus diseleksa ku Iman jeung dicaritakeun ka sang tukangna Iman nepi ka ludeung datang ka manehna. Adun antukna mah eleh deet. Heug ku kuring di bejaan ngan omat di mana maneh geus nyaho ulah rek wani-wani ngabeja-beja kanu sejen. Cek Adun mere syarat ka Iman. Sok atuh gara bejaan. Iman nambah penasaran. Adun cengkat tuluy diukna pindah gigireun Iman. Tuluy luak lieu ka kenca jeung ka katuhu. Pok ngaharewos laun naker. Ukur kadenge ku Iman sorangan. Tah, kira-kirana sanggup henteu maneh man. Cek Adun sanggeusna ngaharewos ka Iman. Beungeut Iman dumadakan semu pias sepa. Manehna ukur molohok teu gewat nemalan ka pananya Adun. Man, nah jani bangun nu leuwas kitu geuning. Cek Adun bari nepak tak-tak Iman. Renyag, Iman ngorejat. Ari maneh heureuy lain Dun. Tanya Iman tayohna mah can caya keneh kana naon anu diucapkeun ku Adun. Ari maneh ongkoh nanyakeun. Ari geus dibejaan ciga nu teu percaya. Percaya heug henteu ge kajeun kuring mah karunya we ka maneh tadina mah man. Cek Adun bangun nu kuciwa ku sikap Iman. Heueuh kuring percaya.
ngan kuring mah loba kasieun jeung kapaur Dun. Cek Iman nebrakeun eusi hatena. Lah loba teh kapaur maneh mah pancet kahirupanana eueuh menyat-menyatna. Cek Adun setengah ngadilak. Heueuh. Bere kuring waktu jero 3 poe lilana saminggu. Rek dipikir-pikir heula. Cek Iman menta waktu pikeun mikiran deui ka mandang anu ku Adun dibere. Mangsa bodoh atuh ari kitu mah. Ngan omat sanggup teu sanggup maneh kudu ka dieu deui. Nya itung-itung silaturahmi we. Cik Adun nitasangkan Iman kudu datang deui ka manehna. Mitra kaum dangu sanggeus kedah pamaksudan mah Iman amitan ka Adun. Kata mah wanci harita geus liwat sareureuk kolot. Bisi kaberangan cenah isukan dagangna cek Iman. Tuluy balik ninggalkeun Adun. Mitra kaum dangu opat poe ti harita ti basa Iman nganjang ka Adun anu maksud menta bongbolongan dina hal usaha. Iman ngider dagang es ka unggal lembur ti hiji lembur ka lembur anu sejena. Abong jelema keur dicoba ku nu makawasa ngidar ti isuk mula teh bebeunanganna karek saeutik. Keur meuli udud jeung kopi manehna oge cantang tumahi. Di palebat tangkal Tanjung tempat Iman nyuhan lamun keur ngidar manehna eureun. Tuluy diuk dina akar anu timbul biji ti lembah. Anu leutik anu geus kucel dipake ngelapan kesang anu maseuhan tarang katut beungeutna. Sajroning keur ngareureuhkeun kacape teh dina jero hate Iman mah keur galecok sorangan. Gusti nu Maha Agung dagang ti isuk jedur nepi ka ayeuna geus sore jeder ngan laku 4 gelas. Nah atuh nepi ka sepi-sepi teuing usaha teh. Kasebut aya saingan mana atuh. Dan nu dagang es cendol mah ngan dewek sorangan. Nyaan ieu coba teh. Aduh. Kitu ceuk geurentes hate Iman. Ti kajauhan katingali aya sado maju ka arah Iman keur diuk ngareureuhkeun kacape. Kawan tu jalan rada mudun, tekung silila oge sado geus nepi ka hareupeun Iman. Eureun heula, Ceng. Ceuk saurang awewe tuluy curut turun tina sado. Sarenteng eta awewe nyampeurkeun ka Iman. Oh, kieu we meureun ilaing mah usaha teh Iman? Janu heueuh bebeja ka pamajikan marek usaha. Geuning ngadon ngajentul we di dieu. Ceuk eta awewe anu tetela geuning Bisarti mitoha na Iman. Geuning emak tos di mana mak? Iman nangtung tuluy nanya darehdeh naker. Lah, montong basa-basi Iman. Keur naon ari maneh? Lain sing balik dagang teh. Rek kumaha bisa nyumponan pangabutuh anak jeung pamajikan. Lamun usahana jiga kitu patut mah, ceuk Bisarti nyarekan teu apal di tempat. Penumpang anu dina jero sado narempokeun pamolah Bisarti anu keur lak-lak dasar nyarekan Iman minantuna. Lain keur cicing teu puguh kuring mah. Mak, keur ngareureuhkeun kacape balas ngidar kebenaran wayah kieu geus nepi ka dieu. Da keur sepi nu jarajan oge mah Iman nemalan sanyana. Hatena mah era campur jeung ambek dumeh nu jadi mitoha padu pelenung wae nyarekan manehna. Cohagna mah Iman ngarasa era ku batur. Kahayangna mah sing lantip we lamun rek ngomongan mah teu kudu sentak polotot jiga kitu.
Mitra kaum dangu poe harita Iman dagangna teu nepi ka sore, manehna tuluy mulang sanggeus dicarekan bebeakan ku mitohana. Sanajan dagangan loba keneh, Iman mutuskeun pikeun balik ka imahna. Rorodaan minangka paranti dagang diteundeun di sisi imah. Buleng wadah cincau diakutan tuluy diasupkeun ka jero dapur. Kitu deui jeung cai gula katut wadah es kumanehna diperenan dina tempatna. Ningali salakina datang dina mangsa teu cara sasari, Ina boga curiga yen salakina teh teu cager. Ina anu harita keur ngaputan baju koko paranti budakna ngaji, nuna heula hanca ngaputna tuluy nyamperkeun ka Iman anu keur diuk dina kursi. "Kang, sisinarieun geus balik wayah kieu. Akang gering?" Cek Ina anu tuluy diuk gigireun Iman. Cek kana teko tuluy nyicikeun cai, sor diasongkeun ka salakina. "Nyanyi, duka kunaon asal laneng kieu?" Cek Iman ngabohong nyumputkeun semu. "Nya atuh sok ieu ngaleueut heula. Kela asana mah aya keneh obat sesa abdi kamari." Cek Ina tuluy cengkat anu maksudna rek nyokot obat anu aya di kamar. "Entong, teu kudu. Ulah di obat sagala bisi tuman. Keun wae sugan disarekeun mah rada cenghar." Cek Iman bari ngenyang leungeun pamajikanana. Atuh lamun kitu mah akang rek tuang heula bisi salatri we." Cek Ina nawaran dahar ka anu jadi salakina. Ku kituna mah Ina kasebut anak jelema aya, kewilang geten kanu jadi salaki teh. Sanajan cek paribasa hirup Iman ukur pas-pasan dina sagalana, tapi teu dipake aral subaha ku Ina mah. Estu turu tumut kanu jadi salaki. Hal eta oge anu sabenerna anu ngalantarankeun Masarti ngarasa amek teh. Dume baheula aya anu arek miwajib ka Ina tapi Inana nampik. Jaba jelema beunghar, tapi Ina teu serab ku harta katut banda. Manehna milih iman kalayan pinuh kayakinan. Ulah nyi, dawareg keneh sesa tadi memuluk oge. Yeuh, ieu bebeunangan poe ieu hampura ngan mawa duit saeutik. Cek Iman bari ngasongkeun duit ka Ina. "Teu kaya nyarios kitu, Kang. Keur abdi mah duit saeutik atawa loba teu jadi masalah, moal jadi pasualan. Nu penting mah barokah keur urang sarerea. Keur akang jadi cukang lantaran ibadah, lamun kadahar ku anak sareng ku pamajikan. Sing jadi daging, tur barokah. Sakitu oge geus cukup keur kuring mah." Cek Ina nyaritana leuleuyna keur. Waktosna mitra, urang cekapkeun dugi ka dieu. Enjing urang teraskeun kana miara tuyuh seri kadua. Hatur nuhun, hapunten anu kasuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baraya Kita, berita positif dan inspiratif, serta info wisata, bisnis, kesehatan, dan pendidikan. Barayakita.com